Eh, Mang. Eh, sehat? Iraha balik ti Jarta? Wengi, Mang. Wengi. Oh, sarehat. Alhamdulillah, sama tante ka warung teh naon wae. Aduh, kalau kangis pokok deui urang teh bukuna oge geus gila teuing. Ini nu padasana teh nu katuliskeun mah. Naon wae, Mang? Nu katuliskeun ana hungkul eta teh. Nya sok naon wae. Rokok, mie, tarigu. Tilu. Tilu nu katuliskeun ana hungkul eta teh. Ieu da kaleresan ieu teh abi teh bade nyaur sametan nu dicanak ku abi kamari. Heeh, duitna nu pas. Lah ieu rokoknya sametan abi teh. Ieu tarigu. Ieu mie na. Nyangakeun sametanana nu kamari di eta. Oh, jadi ieu teh mayar hutang. Nya kana hutang abi teh. Merokok. Rokok, mie, mie, tarigu ka mamang teh. Aduh anjir. Nyangakeun nya. Asa teu kaharti ku akal ieu mah aing aduh. Jiga ngagade ieu mah aduh. Teu kaharti ku akal aing ieu mah aduh, can kapikir. Aduh.